aturan kelapa hajat kali ibu hajat uce. Para sesepuh noe di kambangan teka kantungnya, kaparurah tehila Pak RT Pak RW. Aturan salam, sadaya. Awas, iya aku tepat sono. Aiyah, yang aku kang dadang, sapakan. Iya, kadanya papa lorai, aturan salam, nggak suka maju, tepat sono. Abah ngibing hala. Pada ngibing hala.
dong tomat daun papa jadi lapin siang atur ke salam hormat saja daya dosa rupin. Atur nuhun mohon siap. Yeay. Akan mah. Ola. Ngibing hala. Oh. Ngibing hala. Yeay. Abah Agus. Yeay. Ngibing hala. Abah Agus anu bageun. Ala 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 sayang. Yeay. Suka maju di warung anu bangkeun. Alah, ucuk. Apa ngibing haram mah? Tagon inget pegah. Iya. Haturan, Pak Agus. Hatur nuhun. Oloh. Ayeuna nama, bilu cengar tepang. Kumaha cenah yeuh? Kasadaya, kasadaya, kasadaya. Pamieun. Dinner.